الله الرحمن الرحيم. Paparik mangka kudu ngabedakeun anjeun baina ayyukola di antara yen diucapkeun naon i'tiqadu kada wajibun. I'tiqadu kada ari nekadkeun anu nekadkeun kudrot misalkeun wajibun eta wajib wa baina ayyukola jeung di antara yen diucapkeun naon al ilmu masalan wajibun. Al ilmu ari sifat ilmu di Allah masalan saumpamana wajibun eta wajib. Li'annahu karena saestuna kalakuan ida kila eta di mana-mana diucapkeun naon al ilmu wajibun lillahi ta'ala. Ucapan al ilmu wajibun lillahi ta'ala karena mangka kabuktosa naon al makna anu dimaksud eta anna ilmallahi ta'ala saestuna ilmuna Allah ta'ala la yusaddiqu eta henteu ngabenerkeun naon al-aqlu akal anu sehat akal nu sempurna beda jeung akal anu gering biadamihi kana teu ayana itu ilmu wa amma idza qila jeung anapon di mana-mana diucapkeun naon i'tiqadul ilmi ari nekadkeun sifat ilmu ilmuna Allah wajibun eta wajib itu i'tiqad karena mangka kabuktian naon al makna anu dimaksud eta yusabu diganjar si jalma ini takoda lamun nekadkeun si jalma dalika karena itu ilmu wa yuaqabu jeung bakal disiksa si jalma in lam yaqtakid lamun teu nekadkeun si jalma. Pahris atuh kudu kadedemes kudu nya anjeun alal parki kana ngabedakeun bainahuma di antarana itu dua kaul dua ucapan dua istilah wala takun jeung ulah jadi anjeun mimman eta tireng-rengan jalma kolada anu taklid itu man pi ako ididini dina ako idna agama naon sabab payakuna mangka jadi sabab yen kabuktian naon imanuka iman anjin muhtalapan pihi eta anu diihtilapkeun patahluda mangka yen tuluyen langgeng anjin pinari dina naraka indaman disandingan ulama yakulu anu ngucap itu man layak pitaklidu karena kau layak pitaklid layak pin tecukup naon ataklidu iman taklid itu entosnya. Kolang ada usaha as-sanusi imam as-sanusi
Walaisa jeung henteu kalakuan yakunu eta kabuktian saasah suhiji jalma mukminan eta mukmin ida kola di mana-mana ngucap itu sahsu ana ari kaula jajimun eta anu jajim nu yakin bil aqo idi kana pirang-pirang aqo id walau kot kuti tu jeng sana jan dipotong-potong kaula kot an kalayan sapotong-sapotong dimutilasi, diciksik, dikunyit-kunyit, dicacak, diwalang-walang la arji'u mangka mual balik kaula an jazmi tina kajajiman kaula hadanu ir balayakunu balik tante kabuktian itu sahsu mukminan eta mukmin hatta ya'lama sahingga yen apal itu sahsu kulla akidatin kana setiap akidah min hadihil khomsinatina ieu 50 bidaliliha kalayan dalilna itu aqaid itu akidah wa taqdimu hadal ilmi sareng ari mayunkeun ieu ilmu aqaid pardun eta pardu kama yukhodu saperti yen dicandak kama yukhodu saperti yen dicandak kama saperti perkara yukhodu nu dicandak itu ma min syarhil aqaidi tina syarah kitab aqaid tina kitab syarah aqaid karangan Syekh Sa'ad Atab Tajani li annahu karena saestuna itu sahibu syarhil aqaid nu kagungan kitab syarah aqaid ja'ala eta tos ngajadikeun itu sahibu syarhil aqaid hu kana itu hadal ilma asasan kana jadi pondasi yan bani anu ngadeg alaihi dina itu asas naon gueruhu saliana itu hadal ilma palayasihu mangkah teu sah naon al-hukmu ngahukuman biwudu isasi kana wuduna hiji jalma au sholatihi atawa kana sholatna itu sahsi illa idza kana kecuali di mana-mana kabuktian itu sahsi aliman eta apal bihadihil aqaidi kana ieu aqaid au jajiman atanapi ngajajimkeun sanajan teu apal ge ten boga dalil biha kana itu aqaid alal hilafi bari netepan kana ikhtilaf pidalika dina itu jajiman bigueri ilmin tos eta makamarinya jadi inti nama sing tiasa ngabentenkeun antara ucapan al ilmu wajibatun lillah sareng ucapan itikodul ilmi wajibun upami disebutkeun al ilmu wajibatun lillah berarti maknana teh anna ilmallahi la yusaddiqul aqlu bi adamihi bahwa ilmu Allah teh henteu ngabenerkeun akal karena teu ayana eta ilmu berarti akal netepkeun karena pastina eta ilmu benten sareng itikadu ilmillah wajibun alal mukallaf nekatkeun sifat ilmu di Allah eta wajib berarti diganjar jalma mukallaf lamun nekadkeun oge nyumponan salah saji syarat iman disiksa eta mukallaf lamun teu nekadkeun oge batal imanna lamun teu nekadkeun Allah kagungan ilmu nah kitu
sing tiasa ngabentenkeun. Jadi aya wajib akli nu hubunganna sareng urusan-urusan akoin, aya wajib syar'i. Ya. Eta ge aya nu hubungan jeung akoin tapi nekadkeunana. Berarti nu di mukai hukum syar'i mah anu dipetokna, anu jadi objek hukumna mukallaf. Sanes masalah akoinna tapi mukallafna. Oge ulah kalebet karengrengan jalmi anu taklid dina iman teh. Sabab nya jalmi nu taklid mah diihtilapkeun iman. Engke bisi pendapat ulama anu nyebatkeun teu cukup iman taklid, eta nu dibenerkeun ku Allah. Berarti bakal langgeng dina naraka jalmi nu imana taklid. Bahkan sau Imam Sanusi henteu kaasupkeun mukmin jelema anu ngucapkeun ana jajimun bil aqoin, kaula yakin jajim pancuh karena aku idul iman. Lamun seug disiksik, dikunyit-kunyit, dicacak, diwalang-walang ge, diancam, dikukumah ge, moal balik deui pengkuh. Tah eta teh teu kaasupkeun mukmin sanajan kitu kayakinanana, hatta ya'lama kulla aqidatin min hadil khomsina bidaliliha. Nepikeun ka manehanana apal kana setiap akoin, akidah tina ieu akoin nu 50 teh sareng dalilna. Jadi sanajan nyebutkeun saya yakin tidak akan berubah keyakinan saya, can disebutkeun mukmin sareng Imam Sanusi, lamun teu apal kana setiap akidah tina nu 50 teu apal jeung dalilna. Ya, jadi kudu apa sifat nu wajib, anu tiasa dirinci, nu 20, nu mustahil, dalil-dalilna. Ya, secara globalna, ya, mengimani Allah maha sempurna. Allah wajib kasifatan kusadaya sifat kesempurnaan. Oge Allah wajib maha bersih tina sadaya sifat kakurangan. Mayunkeun ilmu aqoid teh hukumna fardu ain. Ya, jadi di antara ilmu anu wajib ku urang dipayunkeun, wajib dipelajari, nu pangpayuna wajib dipelajari teh ilmu tentang aqoid, ilmu tentang keimanan. Ya. Naon margina? Margi akidah teh mangrupikeun pondasi sehingga teu sah ngahukuman wuduna hiji jalma. Pala yasihu al-hukmu biwudu isasi, tesah ngahukuman wudu hiji jalma atawa sholatna. Tebisa hiji jalma dihukuman sah wuduna, tebisa hiji jalma dihukuman sah sholatna, ya. Kecuali eta jelma tenyaho karena ia akong idul iman. Ya. Sarta dalilna den, ya, minimalna ke taklid, nga diihtilapkeun den. Teu sah wuduna hiji jalma, teu sah salatna lamun teu apal kana aqidul iman. Ya, dibarengan ku naon? Ku dalil minimal taklid, ngan dina taklid mah hukumna ihtilaf. Ya. Tak kitu. Wa idza qila jeung di mana-mana diucapkeun paisal, naon al-aju mustahilun alaihi ta'ala. Al-aju ari apes, ari lemah, mustahilun eta mustahil alaihi ta'ala, ka Allah ta'ala. Karena mangka kabuktian naon al-makna nu dimaksadku itu al-aju mustahilun alaihi. Eta annal aja saestuna sifat apes. Layu sodiku etah tengah benerken. Naun al aklu akal biwuku ihi karena tumibakna itu aju lillahi ta'ala ka Allah ta'ala.
wa wujudihi sareng kana wujudna itu aju. Nah, di mana diucapkeun dina anu mustahil sifat apes mustahil ka Allah hartosna akal moal ngabenerkeun tumibana apes ka Allah sareng moal ngabenerkeun ayana sifat apes disaha di Allah da apes teh mustahil ayana mustahil teh alladzi la yusaddiqul aqlu biwujudihi atanapi biwuku'ihi wa kada sareng nyakitu deyu kalu diucapkeun pi bakil mustahilati dina sadaya sifat anu mustahil. Jadi mana disebut mustahil lalawanan tina nu wajib. Nah, dina sifat wajib Allah wajib kasifatan ku sifat 20 hartosna sifat nu 20 wajib ayana di Allah hartosna nya. La yusaddiqul aqlu bi adamiha gitu. Akal teu ngabenerkeun teu ayana eta sifat nu 20. Jadi lamun disebutkeun wujud wajib di Allah hartosna akal teu ngabenerkeun kana teu ayana wujud di Allah. Kidam wajib di Allah hartosna akal teu ngabenerkeun kana teu ayana kidam di Allah. Dina anu mustahil, mustahil Allah Adam hartosna teu ngabenerkeun akal kana ayana eta Adam disaha di Allah. Ya. Jadi akal teu ngabenerkeun lamun Allah Adam. Eta lamun dina anu mustahil. Tasadaya anu wajib ngamaana-anana sami kitu la yusaddiqul aqlu bi adamihi. Dina anu mustahil la yusaddiqul aqlu biwujudihi. Wa idza qila jeung di mana-mana diucapkeun naon rizqullahi ari ngarizkianana Allah jaidan kaki jaid bidinarin kusadinar yuqalu eta diucapkeun naon jaijun eta anu menang Allah ngarizkian kaki jaed dina poe ieu atawa Allah bakal ngarizkian ka jaed keisukan 10.000 ta eta teh wenang nya wenang Allah ngarizkian seseorang saanu wenang Allah ngarizkian ka seseorang saanu saaha sajuta 10 juta. Nah, kecap wenang, wenang Allah ngarizkian si A 1000 hartosna akal membenarkan kana ayana eta sareng kana teu ayana. Aya bae boleh, teu aya bae boleh. Eta anu jaiz. Jadi jaiz mah anu yusaddiqul aqlu biwujudihi wa bi adamihi ya. Bisa dibenerkeun ku akal ayana bisa dibenerkeun teu ayana mungkin ya, contoh mungkin urang ke maghrib memeh maghrib samenit deui maot mungkin bisa jadi dina samenit deui teh maot bisa jadi henteu sabab can terjadi nanti. Ngan lamun engke geus tepi ka maghrib geus buka aya keneh berarti teu tulus maotna teh. Ya. Kitu. Wa idza qila jeung di mana diucapkeun rizqullahi rojako ngarizkian sa Allah wa Allah jaid dan kaki jaid bidinarin kusad dinar yuqalu atau wa idza qila jeung di mana diucapkeun naon rojakallahu jaidan bidinarin ucapan rojakallahu jaidan bidinarin ya yuqalu diucapkeun naon jaijun eta ucapan rojakallahu jaidan bidinarin teh jaij atawa tiasa rizqullahi jaidan bidinarin jaij karena mangka kabuktian naon al makna nu dimaksud
eta anna dalika saestuna itu rizqullahi jaydan bidinarin yusaddiku ulah diulah ngangela atuh buangla karena gejai anna dalika karena kabuktian naon al-makna maknana etaan karena kabuktian naon al-makna maknana etaan nadalika saestuna itu rojakollahu jaydan bidinarin yusoddiku tabuang lakna yusoddiku etanga benerken nu ayalaan buang lakna ken wehla cireng. Yusoddiku eta ngabenerkeun naon al-aklu akal biwujudi kana ayana itu dalik tarotan sakapeung. Sakapeung bisa diterima ayana, sakapeung deui akal bisa narima teu ayana. Ya. Jadi akal membolehkan hal itu terjadi, ya. Boleh deui akal membolehkan hal itu tidak terjadi. Wabi adami sareng kana teu ayana itu dalik ukhra dina balikan atawa dina taroh anu sejen. Wal nadkur laka al aqaida al khamsina mujmalatan qabla dikriha mufassalatan. Wal nadkur jeung kudu nyarioskeun kami laka ka anjeun al aqaida kana pirang-pirang aqaid al aqaida kana pirang-pirang akidah al khamsina nu 50 mujmalatan bari anu ijmali anu global qabla dikriha sateuacan nyarioskeunana itu aqaid mufassalatan bari anu rinci sur musonib urang sebutan heula cenah globalna aqaid nu 50 teh pak lamang ka kudu nganyahokeun anjeun annahu kana saestuna kalakuan yajibu eta wajib awas yajibu teh berarti yusod la yusoddikul aqlu bi adami. Yajibu eta wajib lahu pikeun Allah Subhanahu wa taala. Naon isruna 20 naonana sifatan-sifatna. Wa yastahilu sareng mustahil alaihi ka Allah. Naon isruna 20 sifat. Wa yajuju sareng wenang pihakihi ta'ala dina hakna Allah taala. Naon amrun wahidun perkara nusahiji pahadihi mangka ari ieu aqaid anu berkaitan sareng Allah ihda wa arbauna eta 40 hiji wayajibu sareng wajib lir rusuli pikeun para rasul naon arbaatun opat. Wa yastahilu sareng mustahil alaihim ka itu rusul naun arba'atun opat. Wa yajuju sareng wenang pihakihim dina hakna itu rusul alaihimus sholatu wassalam naun amrun wahidun hiji perkara. Perkara nu hiji pahadihi mangkari ieu ya. Sifat rasul anu salapan ditambi sifat anu berkaitan sareng Allah wajib mustahil jaiz anu 40 hiji khomsuna eta 50 wasayati jeung bakal datang naon tahrirul kalami ngabersihkeunana bahasan inda dikriha dina nalika nyarioskeunana itu aqaid anu 50 mufassalatan bari anu rinci insyaallah taala insyaallah.